Ai sedulur KB ulah poho subscribe, like, dan komen and share bersama kami GRM Tim Pelangi nu aya di dieu teh ya. Dulur urang, dulur maneh, dulur maneh, dulur urang keneh, sadulur KB. Ada pertanyaan tidak semudah menjawabna euy. Jadi lamun memeh nanya jawab heula, ulah poho nonton jeung saha, jeung urang, urang saha, maneh keneh. Ayo urang nonton. Mun ente teu percaya, tanya heula ka diri sorangan, jawab ke sorangan. Lila-lilaan lieur oge. Tapi lamun aya komenan atau pertanyaan anu pialuseun, coba urang tanya komen. Engke urang hijikeun, beh mantep. Semoga terhibur. Dan dan dan. Naon? Paus naon nu sok ka masjid? Paus naon nu sok ka masjid? Ayo mah karena PR euy. Ulu paus naon sering ka masjid ye. Aduh. Pamusola. Lain, salah. Ya, pamusola lain. Paus naon nu sering ka masjid? Da moal mungkin Paulus masuk ke masjid, mana orang Kristen sia teh. Sahanya. Kela kela kela. Aing mau ka nyerah, gampang-gampang nyerah ieu. Eh, salah. Pertanyaan tapi sulit kudu bisa jawab, pikir aing mikir heula. Paus naon nu sering ka musola? Musola apa ka masjid? Masjid. Ka masjid. Paus naon nu sering ka masjid? Kok lu ge pertanyaan lieur oge ieu mah. Yeah, boy. Paus naon nu sering ka masjid? Aduh, euy Gusti. Taluk. Waduh, taluk aing kajian kajian nyerah lain mah nyerah. Ya, ayo. Yang nyaho. Pak Ustad. Oh, kan Pak Ustad. Aku bisa jawaban eta. Kalau aing teka-otakan aing. Wait a minute. Who are you? Kunaon cacing euweuh tulangan? Ku sabab lamun cacing aya tulangan moal bisa dipake nguseup. Cing tanya ke tukang nguseup. Salah. Aduh, salah kene euy. Ku sabab lamun cacing euweuh tulangan moal bisa naon ngaranna teh prongkal prengkol. Salah. Huh, aing nyaho. Ku sabab lamun cacing euweuh tulang, ku sabab cacing euweuh tulangan, ku sabab waktu pembagian tulang mainnya teu hadir. Anjay. Ya, bener bener. Nice. Kunaon oray euweuh sukuan? Ku sabab lamun cara dibere suku macok. Oh, bener. Budak letik ngampung kenceng naon? Budak letik ngampung kenceng roket. Salah. Kamu lain roket berarti nu sok petasan kerucut. Salah. Eh monyet, eh monyet. Naon atuh nya euy, budak letik naon? Ngapung kenceng ngapungna. Ngaluwihan timi kapal. Apa tong? Ngaluwihan ti kapal. Geus taluk eta mah lieur aing. Taluk, reme nempel na kapal. Goblok. Bisa oge eta. Tiletik, tiletik diurus geus gede di gebotan. Tiletik diurus geus gede di gebotan. Naon? Kebo. Salah. Tiletik diurus geus gede di gebotan. Ya salahnya semangat aja. Kela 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 kela. Naon ngaranna teh tadi teh tiletik diurus geus gede di gebotan. Aduh. Ayo, bejaan moal kurang. Hah? Yang bejaan moal. Jawab sok gae. Entong entong. Tiletik diurus geus gede di gebotan. Ting ku bodoh-bodoh ting aing teh bisa ngajawabnya. Halo. Taluk. Pare. Oh, bener. Bener. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Hewan naon sukuna tilu? Hewan naon sukuna tilu? Hewan rusa anu katabrak ku mobil sukuna potong. Salah. Hewan naon anu sukuna tilu? Rusa. Salah. Katabrak ini. Salah. Aing selalu salah di mata awewe. Los. Dina dina rika suku bara. Dina dina sing tau nika. Sayang. Rusul rusul putih. Hayam tukangna emangnya don. Tebak. Eh, taluk. Oh, hayam. Salah. Sebenarnya dua patok. Salah. Salah. Taluk. Taluk lah, taluk wae gitu. Anjing kiih. Bagong. Suwe, suwe, suwe. Kereta api jeung kapal tabrakan salah mana? Tong ngomong salah dua-duana. Salah kapal. Nama ke salah kapal? Nyawa kapal api mah dari darat, nama ke turun ke handap, jadi ketabrak. Salah, taluk. Tong angkat anu. Lam kapal api, kapal. Kapal. Kereta api tabrakan jeung kapal, salah mana? Salah dua nana. Pan tadi tong ngomong. Oh, tong ngomong. Tong ngomong salah dua nana. Mau dijawab, aing mau ngomong, aing mau ngomong. Taluk. Taluk deh. Salah kereta api atuh. Nah, apa salah kereta api? Kunaon kereta api kuliat? Oh. I don't know what this is, but it's kind of Urang keur leumpang. Terus turun ka handap pangabahasa Arabkeun. Can turun keneh wae. Salah. Taluk. Tong ka taluk atuh euy. Naon tadi teh? Urang keur leumpang. Terus leumpangna ka handap pangabahasa Arabkeun. Can manggih mudun. Salah. Taluk. Can manggih naik. Salah. Salah geus lah. Lama tak mudun. Dan letik bodas dinep tapi ku jelema dijieun pikasieun pokona mah euweuh nu wani. Pocong. Salah. Tuyul. Lain. Aduh, sia mah tuyul. Sok geura. Aing teh pikasieun kumaha duit leungit wae. Lain. Teu nyaho taluk, teu nyaho taluk. Ya lah tuh ka taluk wae teh ngan taluk, taluk aing eleh wae teh euy. Taluk mah ditaklukan aing eleh. Tuh aing. Era sia teh eleh teh. Leutik bodas tapi di ku jelema dijieun pikasieun. Ti kotok. Lain. Buang. Lain. Ayo taluk lah taluk aing nyaho. Penasaran nih mau jawaban anak. Sireum nempel dina huntu meong. Oh, eta mah aing sieun. Ulung. Gajah ngapung gede gede naonna. Gajah ngapung gede gede naonna. Aing supaya pinter dan bacau barudak ya, guys. Makan bacau gue pinter guys. Tebakanku salah mulu dijawabnya guys. Aku menangis nih. Gajah gede hiber. Wih. Gajah ngapung gede Gajah ngapung gede naonna. Gede naonna. Gajah ngapung gede ceulina. Salah. Gede wadulna. Gede wadulna. Bi aing kayak ngomong deh. Oh no. Don, Don. Yuk. Aya 10 orang. Make payung. 10 orang na henteu kahujanan kunaon? Aya 10 orang. Pakai payung. Tapi kahujanan apa itu teh? Heuh, henteu. Pakai terpal. Salah. Oh, naon? Cik. It's time to stop! Cecing kan gede sama saung. Salah. Aing salah we nya. Taluk teu nyaho taluk. Taluk teu. Eh ulah atuh geus taluk. Taluk. Oh. Ah. It's time to stop! Berjuang atuh berjuang otak. Kurang itu nyaho nang jawaban. Sok jawab jawab lah, sok jawab. Taluk, taluk. Daripada meledak di otak. Taluk. Taluk. Sabab teu hujan. Teu hujan. Ya ya. Naon pucuk di handap akar di luhur. Akar di luhur naon? Daripada si umur pohon tangkalan. Pucuk di handap, akar di luhur. Naon? Ayo urang nyaho eta jawabanana. Naon? Tanaman hias nyungsep. Ya. Salah. Dihitung 3 3 nya. Sok kayak itu, J 3 3. 2 3. Tahu. Janggot. Ada sayang, ada sayang, ada. Penting asak berang atah. Penting asak berang atah. Penting asak berang atah. Cig naon? Hah? Oh, lain. Halo. Masalahnya dibalik-balik ini perkataan ini. Help me! Help me! Nigga! Halo. Lampu bohong. Oh, iya. Dirasa karasa dicabak eh ieu deh. Di Hitut. Lain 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 lain. Dicabak dicabak eh teh dicabak karasa ditinggali eueuh naon? Dicabak teu karasa. Dicabak eueuh. Dicabak eueuh. Dirasa-rasa karasa naon? Dirasa-rasa karasa. Heeh. Eta mah kanyahoan we. Jelema keur galau patah hati diganti pamajikanana. Maco kadinya angin atuh. Angin. Angin men. Kan ieu pe toko mesin jahit tah. Ieu masjid. Ieu si monyet, ieu si abai. Tah ieu polisi keur ngudag maling. Tadi aya pos. Tah si maling ieu arek lumpat ka pos kumaha carana? Lamun lumpat Iya, ka iya, naon dieu, ieu? Si aba, ieu si monyet, ieu si abai. Ieu si monyet, si apa? Eh, si apa itu jelema? Heeh, sok. Ieu polisi. Heeh. Ieu si maling. Heeh. Hayang asup ka Ieu imah ieu. Ka pos ieu. Ka pos ieu. Kumaha? Kumaha carana? Ayo bangsat. Kumaha sok kumaha carana? Ieu si monyet. Heeh. Ieu si abai tapi jelema. Heeh, sok. Ieu polisi. Heeh. Ieu Maling. maling. Hayang bisa ka? Ieu. Ka dieu. Atuh geus tinggal lempeng we, lempeng ka dieu. Kan ka dieu kapanggih ku si ieu meureunnan tah soalna polisina gegeroan ieu maling kumaha carana tah. Jadi supaya emang monyet tuh gegeroan. Maksudna kan ieu monyet teh ieu na noting jelema monyet teh ibarat. Oh jelema teh monyet ge jelema sudah. Heeh, Dah monyet ge jelema. Heeh. Heeh. Monyet ge jelema gegoakan. Ente ieu monyet memang peka monyetna. Peka. Heeh, sok. Heeh. Tapi ini monyet peka-peka. Lain monyet. Oh, berarti awewe lamun maneh teu peka-peka lain monyet, tenang we nya. Geus sok, terus sok. Kumaha? Tapi bisa muter ente ye. Henteu. Ente taluk lah pas teh mah. Taluk. Tong waka kedeung, kedeung heula. Can ge ieu. Ieu polisi, dan urang-urang maling. Maling teh tapi ulah kanyahoan hayang asup ka imah ieu. Heeh. Pan di Indonesia mah teh loba ilmu alimun meureunna bisa teh ketempo. Ah lain kitu. Lain kitu. Taluk teh. Ninja Hattori. Lain. Heeh, sok kajeun. Taluk. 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 Kan ieu keur ngajahit. Heeh, keur ngajahit. Katojos tah Au. ieuna. Heeh. Ieuna kan monyet, si monyet teh ka dieu. Heeh. Ya aya nu adan di masjid. Cadel Allah wabai Allah wabai si abai ka dieu si malingna bisa jadi ka dieu gitu. It's the motherfucking Eagle. Pinter, tepuk tangan buat kawan siapa nih namanya yang cantik-cantik? Luar biasa. Saya lagi di rumah guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.